Amit ampun nun paralun ka Gusti nu maha suci. Nedapang jihad pangraksa para abdi-abdi seni, sejak ngaguar laratan titis waris nini aki ngebatkeun jalan laratan katampian gesan mandi kaleuwi si patahunan leuwih nu ngaruncang diri-diri anu sakiwari rek murung tujuh ngaliwat ka pajajaran bongan hayang pulang anting padung dengan jeung usigna pangancikan pun sapun sampurasun karumuhun kahiyang Prabu Siliwangi numur badi pajajaran pangauban sawa siwi nugelar di tatar Sunda muga ngembangkeun wangi